Aduh, teteh punten. Naon punten-punten. Ieu teh teh angsulan 200 na. Teh aya receh atuh. Eh, nemu atuh teh hayang nyaho mun teu mondok sapeuting di dieu ngadagoan 200 pulangan anak. Asli teh aya deui ieu teh. Abi oge tadi mayar parkir 2000 di ditu. Aduh, ah. Ieu kumaha atuh teh Yang angsulan? Cuka itu ini terbalik pisan tuh Oh, mau atuh. Pulangan awas ya cirikeunnya ku Angel. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, ya nama pasti rame, gacor pokokna mah. Loba jelema nu libur, loba nu mesen dahareun we nama. Ah, Wah, gila ieu. Eh, gila. Pejuang rupiah euy, gila euy, karek ka dieu euy. Geus tah tadi mah maneh. Karek ku geclek. Aslina eta teh. Aslina can bebenang. Wah, cenah dinya sare wae cenah kamari aduh. Oh, karek kudang kan penting balik jam 1 biasa ngalong. Ya anak sultan mah. Ye, ieu mah atuh da jamna sip C lamun nu gawe mah. Gila. Lain urang kamari nyarita yo. Nang hiji orderan, datang ngurilingna nepi ka 4 jam Woi, ya. Kanal atuh ya. Lain ngomong masalah kanal lieur ini pokokna musingkeun. Nah, bisa gitu. Yo, kan bus ka komplek ya nganturkeun teh. Lah ieu di portal belah ditu, di portal belah di satpam eueuh di komplek cak aing teh komplek teh jiga di kampung nih. Kan usumna atuh daerah kan kan usum PSBB jadi heueuh nyusahkeun. Oh, justru eta, duh aing mah kukurilingan lieur. Nepi ke Singapura lamun dihijikeun. Gablag. Aing ka Singapura kudu make pesawat meureun. Bisi we kan ieu mah tuh lewat darat teh geuning. Sekarang mah lain ka Singapura, sia teh Singaparna goblok. Oh, beda we 4 jam gitu perjalanan ya dan. Lebu bener mah. Aing si Jarot ka mana? Euy itu. Ciak Karek ciak datang. teh, ciak-ciak teh. Karek Duh, datang aing atuh. tingali. Siga nama ieu keur ngamandian heula ieu kan Oh. boga manuk cenah mah. Nah, Pejuang rupiah. Cek aing ge nya. si ciak-ciak karek datang ieu. Aduh. Cek anu anak mau ieu ada ciak ciak. Naon? Masih trip, masih trip. Gacor. Karek ke 15. Edan. Leuwih edan ieu penanyaan. 15 edannya. 15 di mana goblok karek turun ti imah udah molor. Si 15 Bener. di Hong Kong. Bener. Ya Cing, atuh. Taruas. Sarak kuda lah ya pokoknya. Rada-rada gacor kira ku sarak kuda. Deng deng. Aduh. Tuh tingali ieu nya. Jarak tingali tuh, tingali nya jangan nyentring wae nya. Ku sarak kuda. Nyamber. Ka mana eta? Hah? Nyammer. Naon ieu Hah? mah? Nyammer, nyammer tingali. Nyammer. Pak, tolong kirim dong. Mau kirim Pasir. dong. Narik pasir. Lumayan tuh aing keur keur ngalarisan Aing teh di sana-sana. Heeh, goreng mana nyana eta mah alus keneh ieu. Ci urang narik lah. Eta da deukeut kadinya biasa we ya mah. Siung. Arisan. Nya, jalan urang nya. Mau narik geus kudu. Ke kadede. Ah, anjing. Tempura ya, kasele Siap, we siap, aduh. siap, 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 siap. Sok maraen eta we duaan gapleh teh duaan itu. Aduh, gaya. Geus lila, Bob, bisa upah di dia, Bob. Dia. Karek datang lah kena urang. Oh. Aing urang tinggal pulang jentul lagi. Tah, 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 ciak, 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 tugen, tugen, tugening, tugening gitu tah ingan Bob. Tugening aya deui Narik itu. ka mana deui, mah? Tingali itu, iya. Katen pajama deket ieu mah. Yang geus satu urang lah nariknya, ya sarua nya. Bae nya, wayahna Bob nya ampura euy tuh udah Aing tadi suguhan kopi-kopi acan ieu. Aduh. Aduh, aduh, du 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 du, dua dua aduh aduh, bingung, di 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 di, ah itu bukan nyanyi aing, aduh, nyeri pun tuh detuh. Can euy. Pamit teh ulah. Mohon, Pak. Nih Rapi teh mereka mana? Iya, pada sidang, Pak. Emang kasus naon gitu teh? Pembunuhan berencana. Hah? Ya tuh pami serius gitu. Tereuy em dibelikan ah. Jika waria wae. Ayo tuh. Alaunannya atau kekeputan? Atas teh? Pak. Ya pengantehnya. Ya. Hanya kesembuhan Allah. Aduh nyanyautan nepikeun ka ubun-ubun ieu nyerina aduh Gusti. Tolong Angel. Angel nggak sanggup. Ya Allah. Apa ini ajab ya? Allah, Angel geura sembuhkan Angel. Udah 2 hari Angel nggak bisa ngegosipin tetangga, tolong. Mana ya teh orderan teh ya? Asa meni cek lagu mah. Ah, cek lagu mah we asa meni lebih baik sakit hati daripada sakit gigi ini. Ini bau apa? Ya Allah, tangan Angel. Angel nyeri buntu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini datang nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener gitu, kuat ke ditempel-tempel makanan jika papan catur gitu, itu kumaha? Heh, apa liatin Angel ha? Eta teh bade naros kunaon muka kuat ditempel-tempel gitu jika mading sakola. Mading, Angel keur perawatan. Heh, nurut ngana mun di salon pasan kieu naon? Nyeri huntu Angel teh. Geus 3 poe teh cager-cager. Paingan atuh moal cager-cager da pesenan kadaharan lagi ieu mah. Seblak janda jeung ieu ada ding cemin. Ieu teh pesenanna teh. Eta tos diobatan ku naon wae eta? Geus diobatan ku sagala rupa. Geus ku daun hihitutan, geus digayem ya. Ku batrawali, geus. Ku bugra gaji, geus. Agar teu mempan. Dupi eta ku tutup limun atos diganyel. Tutup limun geus diganyelkeun dinu panon. Ngaranya teh kebalik pisan. Ieu mah sok ku abi diwartosan ku cai ompol. Hah? Kan Teh Intan teh pagi-pagi lamun pasok hayang pipis tah ku cai ompol eta asli engke kekemukeun pagi-pagi tapi cai ompolna. Ompol sakalian eta teh disibeungeutkeun ci ompol ha? Amazing, amazing, gitu jangan amazing. Bener ya teh. Oh my god. Ieu mah ku cai ompol, heeh sok nya. Nya geus ah isuk ku aing dicobaan, awas ya lamun teu ku aing dibangreng di dinya dibaba di kieu tah dipeuncit. Nya tos we atuh Teh Intan paling kitu nya abi jalan heula narik heula. Thank you. Tuh, pohon nyeri huntu. Emosi. Aduh, ripuh kieu ya, orderan, orderan. Ketika tiis kieu aing koe ayeuna. Diherang, diherang. Geuningan masih di dia, Bob. Asli nah. Can narik pisan ieu teh asli serius ieu teh. Aslina. Iya we. Huljen, huljen. Bisa kitu kumaha teh caritana, Cik? Heeh, lieur ah teh ge pasti cek teh ku aing heuh. Dicek ku aing teh. Ternyata ini nomor bintang hiji. Alasanna kunaon eta? Heuh, jadi gara-gara kamari mana balanja. Pokokna mah total duitna teh 148.800 perak. Pokoknya pulangan duit teh ngan 200 perak we. Udah zaman kiwari aing teu boga atuh pulangan 200, teu nyekelan duit 200 perak. Heeh. Kabina-bina. Tah, ku aing teh teu dibere. Langsung mere bintang hiji geura giclek we anjing Eta ieu. jelema eta nya ngakuat kitu nya. Aslina leuwih-leuwih. Korun pisan, Aslina. opet pisan korun, korunna. Pisan. Iya. Iya. Anu gacor tingali nu Banget gacor. kararucel gitu, aduh di ojek online ya, aduh. Nu gacor nya siga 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 ceng-celengan semua cek aing ge. Serius teh naon aya naon ieu? Oh iya curhat ngadengikeun si Apa? Bob. Oh curhat kumaha gagu cenah. Gagu teh ge dengan Pak. Gitu tah gagu teh. Geus gampang eta mah kurang diuruskeun emang pesen lah kopi heuh. Karunya we di tengah ropi ge nu teu baroga duit. Kasih mau heula. Kopi wow, dua wow. Ah terus kumaha eta caritana teh kumaha Cik? Oh, bieu geus ngomong ka si Jarot gara-gara ih siapa sok sok heureuy wae. Aya anu mere bintang hiji karena pulangan 200 perak teu dibikeun. Lain nepi ka ge eta jelema nya. Alabatan. Boga Iya, solusi sugan. dina teh karunya. Gampang. Tapi aku urang indit ka dieu, indit ka dieu, ieu cenah teh. Teh ditinggal busiat. Nanti kurang diurusin ke urang kalem kayak urang datang ke bener nong korlap ieu. Kang eta mah. Boga kawan gitu. Geus we itu. Wey, gila kopi. Legend Wey. aya, Mamang legend Oh, terima bakona kasih. atuh wow. Oh, beak bakona mah. Aing euy. Mas gampang kayak sama kurang diuruskeun. Heuh, jangan kieu Pak aing. Moal bisa balik teh geuningan dicarekan ku Mimi. Anjing. Teu kenging artos. Pipih mana artos pipih cenah lieur. Sabaraha tuh mana tuh? Karek ke 8 tuh tingali. Kenceng atuh. 8 teh jeung angin gitu. Dalapan jeung angin. Aneh pada nolnya. Ini kurang diurusan ke kantor lah sok ngaropi lah. Gila. At kopi at bae atuh kali-kali ya ya. Menang kamari orderan ke Singapura. Eh, gaya. Asli lah. Singaparna anjing.